Hanya ngagaing di pesantren Maya bahasa Sunda, ngagaing itu baca bareng-bareng dengan pakai sedikit lagu yang intonasi ya. Nah, saya dulu ibu-ibu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sekarang saya dulu 5 kali ya baru ibu-ibu ya. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. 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 Mangga ibu juga 5 kali ya, sok. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Karena iya kitab ku nyebat jenengan Allah. Karena iya kitab ku nyebat jenengan Allah. Karena iya kitab ku nyebat jenengan Allah. Mangga. Karena iya kitab ku nyebat jenengan Allah. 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 Sekarang kita sambungkan ya. Saya sekali nanti ibu-ibu 5 kali. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Karena iya kitab ku nyebat ngalap berkana ke kantunnya uwihan aja punya. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. 5 kali ya, mangga. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos. Karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Ibu kalau itu lah capeknya. Ya ngawas bener mak iya bu. Sok kalau itu lah bisi serak. Silakan minum. Jangan ragu-ragu. Di pesantren mah 2 jam teh bu. Nonton nambah teh hafal kumaha. Sakali mah teh duit habis bismillahirrahmanirrahim. Urang mantong gitu. Capek ibu bener karunya. Penting hafalnya. Sedik-sedik ogenya. Sadaya gitu bu karena arep mundur teh langsung tiasa. Nurutan adalah guru gitu kan guru dibimbing. Kayak orang kebiasaan. Bismillah itu harusnya eta tidak akan berubah. Bismillahi ngawitan abdi kan ngawasnya. Tapi kalau kita lagi masak mah bismillahi ngawitan abdi masak ngalap berkah kunjung dengan
terus saya berubah arti bismillah teh sesuai pekerjaan. Karena saur Nabi kulu apanya? Setiap pekerjaan saya anu henteu dikeuetanku basmalah kirang berkahna sunah berarti kitu tah. Kulu amrin dzibalin layubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta. Jadi kita itu selalu mengaitkan diri dengan Tuhan Bu ya, dengan Allahnya. Pada ngawitan anu saya teh bismillah unjuk-unjuklah kitu hakikatna ti Allahnya urang teh. Janten selalu mawas diri. Coba Ibu RT heula nyalira saapana we sok. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Emang beda apa nih? Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Iya, mangga Bu. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Mangga Neng, sapalna. Bismillahi abdi ngawitan. Bismillahi ngawitan abdi ngaos ngalap kana iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bagus, pesak barunya. Mangga, Mbak. Jangan kalah, Mbak. Masih muda kena cerdas. Bismillahi ngawitan abdi ngaos karena iya kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Iya, santai-santai sok 5 kali deui-nya. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Jadi arti bismillah itu Bu ya, ditafsir namanya ya, kalau bahasa Indonesia kan pendek. Bismillahirrahmanirrahim dan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Pendek pisan tama Bu. Nah, kalau ditafsir mah panjang ya gerak. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. 11 Bu. 11 kalimat lumayan. 11 kali 5 pahalana adem Bu, sahurup oke Bu. Oh iya, nah iya Pak, mana Al-Quran Bu, tafsir ya bismillah. Kalau dihayati mah aduh hebat nyebutnya, tiap bade bekerja yang baik basmalah jangan lupa gitu. Lanjutkannya sedikit deh ya. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat. Pendek ya 8 kalimatnya. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat. Mangga Ibu 5 kali. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat. Ar-Rahmani anu maparin
nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ini orang hijikeun lima kali deui-nya ti bismillah. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Atas yang lima kali kan. Ayo Ar-Rahimi bu, sakit gedenya. Terus ima beres lah. Sami gini sereng Sami bismillah di mana warobi. Ibu tiasan itu ya guys biasa. Tentang gitu Bu, ngawas praktis. Nah, kitab kuning ibu hebat, misalnya pesantren karena kitab kuning Bu nya. Di pesantren ieu mah Bu nya. Alhamdulillah nya sing ieu. Sing tekun gitu ibu nya. Sapa hake kata Al-Qur'an teh ieu tafsir nah. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Saya minta 8 kalimatnya. Abdi lima kali hilanya. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Ari Ar-Rahmani menikmat ageng ya menikmat alitnya. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Mangga Ar-Rahimi lima kali, mangga. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Lima kali deui nya ti bismillah sambungkeun mangga. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat
sholat wungkul bismillahi ngawitan abdi ngaos kana iya kitab ngalap berkah kunyebat jenengan Allah arrohmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat arrohimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul bismillahi ngawitan abdi ngaos kana iya kitab ngalap berkah kunyebat jenengan Allah arrohmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat arrohimi tur anu nikmat lembut di akhirat wungkul bismillahi ngawitan abdi ngaos kana iya kitab ngalap berkah kunyebat jenengan Allah arrohmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat arrohimi tur anu nikmat lembut di akhirat tungkul tah aya nama sorang-sorang nu tiasa uih payun juga murang kalinya yang bisa pulang duluan mangga Bu RT ngawitan ah bismillahi ngawitan abdi ngaos karena iya karena iya kitab kunya ngalap ngalap berkah kunyebat jenengan Allah arrohmani arrohmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat arrohimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat bungkul apal mangga wida tong ele jangan kalah bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah kunyebat jenengan Allah arrohmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat arrohimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Enggak benar tong kalah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab ngalap berkah kunyebat jenengan Allah arrohmani anu, anu maparin nikmat di ageng anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat arrohimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat kubur mangga teh saya bisa nama bismillahi ngawitan bismillahi abdi ngawitan heula bismillahi ngawitan abdi ngawitan abdi ngaos kana kana iya kitab ngalap ngalap berkah kunyebat kunyebat jenengan Allah arrohmani arrohmani anu anu maparin anu maparin nikmat, nikmat ageng di dunia sareng di akhirat arrohimi arrohimi tur tur anu maparin nikmat lembut di akhirat ayo mah jangan kalah bagian terakhir bismillahi awitan abdi ngaos karena iya karena iya kitab ngalap berkah kunyebat jenengan Allah arrohmani anu maparing nikmat ageng di dunia sareng di akhirat iya. Arrohimi tur anu maparing nikmat nikmat lembut di akhirat kungkul. Alhamdulillah. Nyahirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti ibu jika lupa kan ada di videonya ya bisa dihafalkan lagi. Insyaallah ketemu lagi mungkin Rabu depan ya. Alhamdulillah. Paling kaya ke Pak Ustadz kan nomor paling. Nanti dimasukkan ke grup biar enggak
apa hilang kontak, berita bukan hilang kontak. Ada kabar-kabar apa kan di grup ya? Pak Basahrul, Bu Sumiati,